Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala fi hadzal kitab. Mu'allif khususan Syekh Salim bin Samir Al-Hadrami. Nafa'anallahu bi'ulumihi wa bi karamatihi wa bi syafa'ati wa bi ijazatihi. As-salisu ari anu katiluna al-qiyamu eta nangtung alal qadiri ka jalma anu kawasa. Nangtung ka jalma anu kawasa fil fardi dina salat fardu. Alhamdulillah dina ieu saah tarusan bini ngaguar saalit bagian tina pirang-pirang rukun salat anu katiluna nyaeta al-qiyamu alal qadiri fil fardi. Nangtung kajalma anu kawasa fil fardi dina salat fardu. Kita bahasan secara garis globalna, izmaliyahna. Secara tafsilna, nalika jalmi ayeuna netepan khususna netepan anu bangsa difardukeun sapertos zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, 5 waktos lah. Gue eta jalmi teh netepana teh calik atanapi bari ngagoler. Nu sabenerna mah eta teh kawasa kana nangtung teu ku sabab sehat, teu aya elat panyawat jeung sajabana. Ngahaja we calik we. Teu aya sabab darurah atanapi teu aya sabab elat anu sanesna. Maka nalika netepan sapertos kitu hukumna janten batal. Netepan teh batal we. Sok sanaos takbiratul ihram nasah, niat nasah, tapi teu cuplak, teu cumpon syarat nu katilu dina rukun salat adalah al-qiyamu alal qadiri. Ngahaja we teu memberi calik. Sabab daya elat atanapi sabab anu sanesna ngahaja we calik. Batal eta mah janten batal we. Timbul weh masalah. Kumaha lamun seug ayeuna jalmi netepana teh aya elat panyawat ku sabab teu kawasa eta jalmi teh nangtung. Maka aya rukhsah dina netepan fardu sanesuna ieu mah netepan fardu aya rukhsah tah teu sasios bari naon bari calik. Ngan dina surahna nyarioskeun dina kitab anu sanes keteranganna sapertoskeun dina al-i'anah Fathul Mu'in. Nalika jalmi teu kawasa netepan bari tatih entong ayeuna langsung sabari diuk sabari calik netepana atau aka. Kumaha maksana? Kumaha kawasana wae eta jalmi sabari tatih sapertos kumaha kieu teu kawasa tatih bari nyalira mah ngan bisa sabari nangtung eta jalmi salatna lamun seg aya nu nyepengan. Nah murangkali anjeunna atanapi miwarang ka batur di buruhan misalkeun Zaid abdi bade netepan ieu netepan duhur kerasa teu abdi pangajegkeun supaya nangtung rek migawe salat duhur ke ku abdi di buruhan sekian ratus ribu misalkan atanapi sekian puluh ribu. Cik si Zaid deh, mun mangga kawasa
maka wajib dah urang netepan sabari nangtung tuluy aya anu nangtungkeun ka urang. Pahamnya? Kumaha mun sakieu bisa urang nitah ka batur ngan teu aya keur buruhanana. Kumaha tah? Maka entong. Nah kawasana misal make iteuk, angge iteuk bisa urang nangtung. Ngan nangtung teh make iteuk. Asal suci we iteukna. Entong iteuk anu najis. Lamun ayeuna nyandak iteuk atanapi barang naon wae nalika keur netepan heg we mutanajis. Maka teu sah. Sabari nangtung urang netepana ngan kawasa bari nangtung soteh sabari nyepengan iteuk. Kumaha tah? Maka wajib netepana tidinya nangtung sabari nyandak iteuk wayahna ulah netepan salat fardu langsung buru-buru naon? Sabari diuk. Da teu kawasa diuk, teu kawasa nangtung, bari calik we. Tong waka. Kumaha kawasana nangtung? Ih nyeta teu aya. Iteuk tilap misalkeun teu kacanak atanapi teu gaduh sama sakali. Anu nangtungkeun urang teu kawasa kana ujrohna buruhna. Kawasa bari nangtung ngan kawasana teh sabari ayeuna nyarande kana tembok kagigir. Mantah maka wajib salat sabari nangtung nyarande kana tembok. Atusnya tong abah kieu aya keterangan alal qadiri fil fardi nangtung ka jalma anu teu kawasa lamun seg teu kawasa nangtung sabari diuk. Entong waka langsung diuk ulah waka ayeuna salat sabari diuk lamun seg eta jalmi kawasa netepan sabari nangtung kumaha wae pelantarana eta kawasa sabari nangtung. Adila alian sapertos kitu. Atusnya dina netepan fardu ih nyeta henteu da urang kareresan netepan teh misal keur di tengah-tengah nyarande teu tiasa ayeuna nyepengan sumawana iteuk teu nyanak atanapi teu gaduh. Kumaha tah? Lamun sekayaan sapertos kitu darurah disebutna maka teu seueus eta mah netepana sabari calik. Calik netepana. Calikna calik istirahah. Terus netepan istirahah. Janten si sampean anu kenca ditekenkeun ku birit. Tuluy sampean anu katuhu lonjorkeun ka pengker. Eta diuk istirahah disebutna. Nah kartosnya kumaha lamun teu kawasa bilang sarahna ya kitab Safina lamun seg eta jalmi teu kawasa netepan sabari tati atanapi netepan sabari ayeuna calik kumaha entong waka buru-buru netepan sabari ngagoler kumaha tah? Wajib netepan sabari calik heula. Kumaha calikna? Calikna kumaha tingkah kawasana. Teu kawasa netepan sabari calik sabari istirahah mah kawasa ge netepan sabari calik teh dilonjorkeun sampeana ka payun. Kumaha tah? Tos lonjorkeun ka payun entong waka ayeuna sabari ngagoler. Kawasa sabari calik kan sabari nyarande. Angge netepan calik sabari naon? Sabari nyarande. Lamun seg teu kawasa ayeuna ngalonjorkeun kana sampean diuk istirahah nyarande nembe weh eta mah netepana sabari nyangkere sapertos mayit. Harusnya dihitung adalah dada. Nah, sabari bobo, sabari bobo. Kawasa tidinya bisa kan hurineun meureun batur kumaha tah? Kumaha kawasana bae. Sapertos jalmi misal atur punten netepan keur kaayaan darurah teu damang. Nah di rumah sakit atanapi di bumi ngagoler we tetep
salagi masih kene aya akal gorizia, akal sehat, wajib netepan. Sok sanos teu kawasa ayeuna sabari tati, teu kawasa urang calik-calik acan. Ngagoler teu sosios netepan sabari ngagoler. Atusnya kumaha dina wuduna naha urang ayeuna tiasa dituntun ku murang kalih urang, ku bojo urang, ku salakai urang, ku wargi-wargi urang nuntun ka cai. Teu tiasa boga urang teh leuleus, nah ku sabab aya nu pangnyannakeun cai anu ngawuduan ka urang, ku urang di anggona. Atusnya kumaha kawasana we? Bujeng-bujeng ayeuna kakeunaan ku cai misal contoh nyata teu kengeng, tayamum tiasa. Atusnya salagi masih kene aya akal sehat maka diwajibkeun tah netepan. Jalmi teu damang ngagoler, lamun sek daruroh dina ngagolerna teu tiasa misalkeun nyangkere ka belah kiblat sapertos sangrodongna mayit anu dihitung kiblat adalah dada. Sesah wahwihna darurat jeung sajabana tos we netepan kekayaan yang hareup ka mana wae lamun sek teu kawasa teu tiasa teu aya anu mantosan jeung sajabana. Wudu teu tiasa, tayamum teu tiasa, ayeuna mayun ka kiblat ka mana wae da teu anu mantosan urang teu tiasa gerak-gerak acan. Kumaha tah? Teu sawisios netepan. Wudu tong teu kedah, tayamum tong teu kedah, da sesah hese. Salatna lihurmatil waktu, hartosna teh ngahurmat kana waktuna. Netepan we. Sejak kaula salat fardu zuhur 4 rakaat pikeun ngahurmat kana waktu. Allah nyata dina mana? Allahu akbar. Kamana we kiblat nama teu sosios, da daruroh teh. Atusna tong kieu atur punten pami misalkeun teu damang hegwen wika henteu netepan teu kengeng dosa. Netepan biasa netepan. Timbul di masalah jalmi misal naik kendaraan pas nalika keur tengah-tengah misal haek we ngong adan Allahu akbar waktosna netepan dah. Sedengkeun urang misalkeun dina kendaraan contona teh lamun sek urang turun misal contoh kendaraan umum. Lamun urang turun aduh urang berarti kedah nyegat kendaraan anu sanes deui, hartosna teh kedah bayar deui kana sanes eta kendaraan. Sedengkeun ongkosna artosna pas-pasan teh aya deui. Kumaha nalika misalkeun ayeuna geus waktos ngong adan gitu, lamun misalkeun dugi ka beres tempatna urang dugi moal kabujeng waktos asar, kabujeng waktos magrib, kabujeng waktos isya. Kumaha tah? Netepan teh sosios. Di dinya netepan. Dina jog. Kumaha tayamumna? Sanes tonga ka tayamum. Aya nu disaraki geuning tayamum kana naon? Kana jog. Teu sah netepan tayamum kana jog. Nurutkeun mazhab Imam Syafi'iyah kecuali mazhab anu sanes. Tayamum adalah sanes kana kulit. Tapi gubar hiji kekebul tanpa terkecuali jogna teh seueur atanapi katinggal kurang teh oh geuningan aya kekebulan nalika dikitukeun teh oh katinggal aya gubar kekebul eta mah teu sosios diangge tayamum. Nalika dina jog sapertos kitu misalkeun kurang diusapkeun biasa teu katinggal aya gubar di dieu atanapi nempel gubar hartosna teh taneuh lemes narempel secara zahir katinggal teh aya diangge tayamum teu sah tayamumna. Sah teh tayamum hartosna teh kedah ngangge taneuh anu garing anu lemes suci. Terusnya ieu tayamum kana jog sapertos kitu atuh teu sah. Lamun sek jogna syarat hiji eta jogna teh teu aya taneuh atanapi kekebul anu katinggal ku secara mata zahir urang.
kumaha dina kendaraan kitu tos we netepan sapanah harita sabari calik netepana dalamun seg urang ngantosan dugi ke tempat urang kabujeng seepok tosna tos netepan sejak kaula netepan salat fardu zuhur 4 rakaat karena ngahormat waktu lillahi ta'ala. Eta niatna. Hadisna. Kin nalika tos rengse misal urang turun tina kendaraan, dugi ka tempat anu tujuan urang anu dituju, ditinggal jam teh oh geuningan tos tabuh 5, oh geuningan tos tabuh 4, berarti geus kalangkung tah waktu zuhur, geus kalangkung sae. Kumaha tah? Maka wajib eta netepan teh dikodoan anu zuhur teh. Kumaha netepan zuhur itu? Teu sasios da eta mah. Netepan disebutna teh netepan li hurmatil waktu, ngahormat kana waktuna. Ya sabab darurat teh urang. Teu suci heula darurat. Terusnya kaayaan tempatna darurat, kiblatna ge pan ka ditu ka dieu darurat teu sasios. Netepan disebutna netepan li hurmatil waktu. Dina waktuna eta zuhur. Kena lika waktu urang dugi ke tempat urang. Nah, maka netepan anu zuhur tadi teh dikodoan ku urang, kodoan. Pahamnya? Eta nurutkeun hukum fikih. Wih deui pirang-pirang rukun salat anu katiluna adalah al-qiyamu 'alal qadiri fil fardi. Pangna ayeuna rukun salat eta nangtung kalebetkeun kana rukun salat dina salat fardu. Dina ieu kitab syarahna wal aslu fi wujubil qiyam qaulihi sallallahu alaihi wasallam ari asalna dina wajib nangtung eta pangandika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Imran bin Husain ka Imran bin Husain wa kanat bihi biwasirun shalla qaiman fa illam yastati fa qa'idan fa illam yastati fa ala janbin. Saur Rasulullah eta Imran bin Husain anu mana eta Imran bin Husain teh kalarasan keur panyawat bisulan. Saur Rasul shalli qaiman anjeun wayana he Imran netepan sabari nangtung. Maka lamun teu kawasa fa lam yastati fa qaidan, maka lamun teu kawasa anjeun kana qaiman nangtung teh fa qaidan, maka anjeun netepan sabari calik. Fa lam yastati fa ala janbin, maka lamun teu kawasa anjeun sabari diuk netepana, maka bari ehna nyangkere. Eta asal pokok tadi nu wajib atanapi diwajibkeun netepan sabari nangtung. Mudah-mudahan aya manfaatur barokahna pikeun urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Khairul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.